sirawi. Moga saraya narahayu. Amin. Ngaran uing teh adun. Urang Sunda pituin. Cenah mami niti gubrana kadunya atawa odal teh poe jumaah kaliwon. Mancana batur masuk diri panate ku anak hayam. Ari uing mah ku anak kucing. Matak teh heran. Lamun matakna miuni kucing. Contohna bae. Tiga bangun padahal dai kekena oge bageur meukeusan. Jiga goreng pakeut padahal ganteng. Nah, hanya kok batur teh nyaraheun mun uing teh ganteng. Malah tadi mah ka samaran sagala. Aya tilu urang marudak awewe, opaliwat ku uing ngaran deuk ka inya nita. Pajar. Pepe, itu teh anak yang nyanyi Agus Pisan di Santet teh ya. Rusak orang lagi ngajawa. Oh iya si payang itu. Rusak orang lagi yang bener. Kita minta selfie yuk. Geus gitu, eta tilu urang marudak awewe nyalampeukeun pari nyari apok nanti. Ayah, izin dipoto ya. Wih mah inci parel. Tapi Hendrik bin beben katurunan Indo Walanda ngan sabar dari kukut-kut tukang beco alias toge jeung tauco. Jadi weh aduan bin beben pituin urang Sunda ngarek aksi diganti ngaran deui dulur-dulur. Alhamdulillah gantengna uing mah geus ti kodratna. Man hanya kok boga panyakit tinggal kaungeun. Katambah bes jeung boson alias gede hitut. Da eta weh lang mun ah supaya kieu bari pulang maneh teu kaliwat ku jero ti rat petro disadap meureun geus nasib. Boga Anwa temen kekajati kasakit tarah singgina. Lir kajadian mangku. Nah, waktu pabur mentes ngarang-ngarang ayat isap ujur awak dimimiti rambut tepi kaindung suku. Nah, ari irun kaliwat sawatara tina irun pabur ayak kurungan anunolong. Uing teh ayak ngambijaan. Nanti apa? Lemes na ilmu teh naur ukur bisa kalau ngarai pak guru waktu pak guru ngambek bari nyetak naur bari teh adun make ngelong menget dewe tuk uing bari ngadih deh mana uing dupi il naur lemes na tuk pak guru bari nyetak cungur mane apaan tadi ikus di bejaan tuk uing bari seri alhamdulillah. Hatunuhun pak guru kos di warkosan lemes na irung manawi tina cumur bapak kaya korongan. Cepak rukar kletak ngomong naon mami cepui sumun kapan saur bapak adil teh kedatu meka guru kapan bapak kawartosan lemes na irung teh cumut cam. Catur awi limit kami yang resah ngatur pun dan tidak banyol nak. Catur nuntung caca pedara.